Kawih di Bandung Lembang. Sata acana hapunten diizin nepakeun nami abdi Kusya Gusti Arifin. Nami abdi Miftahul Rizka. Nami abdi Jasmine Zaina. Kami abdi Ahmad Muhammad Asya. Kami abdi Muhammad dan Fersen Matana. Kami abdi Muhammad Malik Ibrahim. Sata acana teh salajengna materi bade dipedakeun ku Muhammad Malik Ibrahim. Di dia kelompok kami beli KW Sunda anu judulna Bandung Lembang. Esina nyaritakeun keindahan alam Lembang anu sejuk asri jeung dikurilingan ku gunung-gunung di Lembang. Lanjutna diteruskeun oleh Miftahul Rizka. Respect. Salajengna patarosan 2 pancen hiji. Pertanyaannya, eta kawi teh kaasup kana kawi klasik atawa kawi pop jentrekeun naon alesanana. Kawi Bandung Lembang teh kaasup kana kawi klasik sabab nggunakan bahasa Sunda baku tur endah. Esina nyaritakeun ngeunaan alam sarta kaendahan kawas Bandung, kawas Gunung Bandung jeung Lembang. Sarta acan kapangaruhan ku gaya musik modern atawa pop. Salajengna bagian B. Jieun kandaga kecap ngeunaan kecep istilah nu teu kurang ngarti terus teangan hartina. Nah, kandaganya yang kahiji Bandung Lembang, ngaran tempat di Jawa Barat. 2 puseur kaendahan, pusat atawa puseur kaendahan tina segala kaendahan. Katilu sasakala Sunda, sajarah asal muasal nu aya tina di tanah Sunda. Nu kaopat Jaya baheula nyaeta kayaan nu kungsi mulia atawa jaya dina mangsa baheula. Kalima pangjujugan, tempat nu dituju. Kagenep paniisan, tempat niiskeun pikiran. Katujuh pangbeberah, pangbeberah tu tempat ngalipur meunah. Kadelapan panyinglang, timpet tempat ngalingetkeun hal-hal nu teu dipikahayang. Sungkawa nyaeta sedih nu aya dina jero hate. Nah, salajengna diteruskeun ku Malik Ibrahim. Di rupa kakawi dirubah jadi kalimat biasa supaya gampang dipikir hati. Eusina ngajelaskeun heng Bandung Lembang teh tempat anu endah, tiis jeung dikurilingan ku gunung. Tempat ieu oge bisa ngajadikeun hate leuwih tenang. Selanjutnya di bagian ieu sakabeh rumpaka mesti dirubah jadi paragraf. Eusina ngajelaskeun yang Bandung teh Lembang tempat anu endah, sejuk jeung tiasa nenangkeun hate. Selanjutnya diteruskan oleh Miftahul Rizka. Saterusna bagian E. Jieun kacindekan eusi tina eta rumpaka kawi. Nah, nyaritakeun kaendahan Bandung Lembang, nunjukkeun yen tempat ieu teh jadi tujuan, nyaritakeun Bandung Lembang teh tempat malipur jeung atawa jeung jelema nu keur susah atawa sedih, nerangkeun yen suasana Bandung teh bisa ngaleungitkeun hal-hal nu teu dipikahayang. Nah, saterusna dilanjut ku Darves. Selanjutnya nyaeta pancen 2. Sebutkeun atawa diskusikeun tema, amanat, nada jeung rasa nu aya dina eta rumpaka. Nah, temanya nyaeta tentang keindahan alam jeung rasa cinta kalamah cai. Selanjutnya akan dibacakan ku Jasmine. Salajengna aya amanat nu didapat tinu Kawih Bandung Lembang. Nu pertama aya kudu ngajaga keindahan alam Sunda. Nu kadua aya kudu miyuanda rasa leus kalemah cai. Nu katilu aya jadikeun pikeun ngalangitkeun kasedih. Jeung nu terakhir aya ulah poho kana sajarah tempat sorangan. Salajengna materina akan diteraskeun ku Darves. Nah, nadanya, ada selanjutnya aya nada. Nadanya nyaeta yang pertama agel atawa reus nentremkeun
harapan, lirih, atau tenang. Selanjutnya akan dibacakan oleh Yasmin. Salajengna aya rasa nu didapat tina kawi wanu ngambang. Nu pertama aya rasa, kadua tentrem, katilu simpati, jeung kaopat rasa yakin. Salajengna bakal diteraskeun oleh Ahmad Fahri. Abdi Ahmad Fahri Rasya, abdi di dieu nerangkeun pancen tilu nyaeta A. Kecap atau prasa atau kalimah mana wae anu ngandung purwakanti. Anu kahiji aya purwakanti larasokas. Purwakanti larasokas nyaeta purwakanti anu di mana kalimah di tukangna ngandung bunyi sora atau sora anu sawa. Contohna di purwakanti di kawi ieu eta aya sora Bandung jeung Lembang. Bandung jeung Lembang di tukang kalimahna eta aya sora eng. Anu kadua aya purwakanti kadua aya purwakanti marguluyu. Purwakanti marguluyu nyaeta purwakanti anu kalimahna diulang. Contoh sora dina kawi ieu nyaeta bunyi deriung ku gunung-gunung. Anu di mana gunung-gunung ieu mangrupakeun kalimah anu diulang di nu aya di kawi ieu. Salajengna bakal diteruskeun ku Keisha. Salajengna materi bagian katilu nyata pacentilu bagian B. Kecap atau prasa atau kalimah naon wae anu ngandung gaya bahasa. Kalimah atau prasa atau kecap anu ngandung gaya bahasa nyaeta anu kahiji aya kalimah musnah ku hawana gunung. Eta teh kalimah termasuk kana personifikasi ku sabab yang dimaksud hawana gunung teh nyaeta seolah-olah bisa memusnahkeun rasa sedih kawas manusia anu miboga kekuatan pikeun nenangkeun batur. Anu kadua aya pusat kaendahan. Eta kalimat teh termasuk kana metafora kusabab kalimat eta teh Bandung dibareskeun jadi pusat kaendahan lain hati sabenerna pusat tapi ngan ukur babandingan jeung lain ukur babandingan pikeun nemongkeun Bandung yen Bandung teh kacida endahna. Anu katilu aya panjujugan, paniisan jeung pambeberah. Eta kalimat teh kaasup kana paralelisme kusabab susunan kecapna anu sarua jeung miboga pola anu sarua. Bodina wangunna, bodin hatina hayu urang ngawihkeun lagu Bandung Lembang sasarengan.
punten milih aya kalepatan atau cariasan anu kirang berenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.